Wakum manana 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 laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma wakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi a'zama maulidi kuntu syafi'a lahu yawmal qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa karim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa azimina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadinil fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Ngiuhan heula mangga. Mudah-mudahan hujana cing jantan rahmat. Mudah-mudahan hujana cing jantan barokah. Sakecelak cing hujan cing jantan belum berdosa kang urang sadayana. Atos ngiungan kahujanan teu Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul ghailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayat sadaqul azim wa sadaqar rasulul karim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man sallata alayya fa inna salatukum alayya fa inna maghfiratul lidunubikum. Yang saya hormati dan Allah muliakan keluarga besar Karang Taruna Karya Mekar, betul? Tepuk tangan dulu untuk Karang Taruna Karya Mekar, unit 06 Pangkalan Raja. Mudah-mudahan pemuda-pemudina cing saroleh sarolehah berguna bagi nusa bangsa jeung agama. Bilih aya pemuda-pemudi Karang Taruna anu teu acan gaduh jodoh cing payu. Aya nu teu acan payu di dieu aya nini mangga kantun pilih. Pilih aya nu teu acan damel cing gaduh padambelan nu barokah. Pilih aya anu nuju dagang mudah-mudahan daganganana parayu. Pilih aya nu bisnis mudah-mudahan bisnisna cing maraju. Nu sakola cing palalinter, nu malah santren cing janten ulama. Para kiai, para ajengan, para ustad, mugia cing damang panjang yuswana. Sesepuh kesepuhan, mudah-mudahan cing baragja tur dibagjakeun ku Allah dunia akhirat. Aparatur pemerintahan, para RT, para RW araya. Pak Kades aya. Kum sadayana warga-wargi dulur-dulur, kumaha dararamang.
Alhamdulillahirabbil. Ibu bapak kaum muslimin dangukeun, fokus. Fokus teh teh. Malaikat Jibril ditaros ku Gusti Allah waktos Isra wal Mi'raj baginda Nabiuna Muhammad. Saur Allah ka eta malaikat Jibril, wahai malaikat Jibril, pangitungkeun ganjaran nu dibikeun ku kami ka jalma nu ngagungkeun kami jeung kakasih kami. Cek eta malaikat Jibril, Gusti pangeran abdi mah mendingan ngitung tetesan air hujan di langit ka bumi daripada kudu ngitung ganjaran nu dibikeun ku Gusti ka jalmi nu ngagungkeun Gusti jeung kakasih Gusti. Artinya apa? Lebih banyak pahala yang Allah berikan kepada orang-orang yang mengagungkan Allah dan Rasulnya daripada cai hujan mah bisa kahitung ku malaikat teh hiji-hijina, tapi ganjaran mah teu kahitung. Mata sok sanajan hujan ngaji mah tong harare es. Ngaji mah ngaji tong harare se. Sugan we atuh urang teh dosa teh seep gara-gara diperlukeun ku cai hujan. Amin ya Allah ya Rabbal. Timiti ujung rambut jeung ketomena ka handap dampal sampean jeung rorobeheunana dosana beak dakina beak ku cai mandi atuh. Cai hujan mah da ngabuluskeun. Halo. Tuluy padilah nu berikutna. Di antara doa nu dikabul ku Allah teh nyaeta dina waktu anu tepat. Waktu nu tepat teh di antarana dina nalika turuna cai hujan. Mata keur cai hujan keur turun siga kieu teh doa teh dikabul ku Allah. Nah hubunganana antara cai hujan nu turun jeung doa dikabul ku Allah. Sabab eta cai hujan ibu bapak kaum muslimin ngoceak maratan jagat ngajerit maratan langit. Pangmentakeun hampura ka jalma-jalma nu keur areling dina eta waktu hujan. Halo. Pan urang teh keur areling, bener henteu? Dalamun teu eling mah moal aya di dieu, ayana di hareupeun TV. Betul? Dalamun teu eling mah moal aya keur ngaji, ayana keur nongkrong, betul? Jalma nu keur eling nalika turun hujan, maka doana gancang dikabul ku Allah. Makna keur hujan turun siga kieu teh sok ngadoa cing kuat kadinya. Aya boga hutang teu? Sok ngadoa cing lunas. Insyaallah raat hutang keneh. Raat insyaallah lunas hutangna. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Nu katilu padilah hujan. Lamun hujan turun ibu bapak kaum muslimin nalika jalma keur areling ka Allah, keur ngalaksanakeun kewajiban tegasna thalabul ilmi, maka eta cai hujan teh bakal nyafaatan. Eta cai hujan teh bakal jadi saksi ke yaumul kiamah. Cek cai hujan teh Gusti pangeran abdi pernah murag kana buukna ieu sipulan, pernah rag-rag kana awakna ieu sipulan. Gusti abdi jadi saksi. Gusti ieu sipulan baheula sok sanajan ku abdi karag-ragan tapi tetep manehna tuluy we ngaji teu ngiuhan. Halo. Matak nu bakal menang sabah aku cai hujan mah anu jalali breug sia. Da eleh ku cai hujan mah heueuh. Halo. Ada ya keneh. Jadi cai hujan mah bisa kahitung kumala, ganjaran mah moal bisa kait. Berarti turun ganjaran leuwih loba daripada cai hujan. Nu kadua nalika hujan turun doa teh gancang dikabul ku Gusti. Sabab pangmentakeun hampura eta cai hujan ka jalma anu ngado. Nu katilu nalika cai hujan turun tuluy eta jelema keur ibadah, maka eta cai hujan bakal nyapatan ke di akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Tuh tingalikeun hujan teh dipuji heueuh makin gede deui. Da bingung aya jelema mah nya ari kamari keur nalika halodo Gusti meuni panas mentrang. Gusti meuni kebul turun hujan hujan. Banjir datang gelo banjir. Ngaranna oge
Dibere itu salah, dibere iya. Nu leuwih salah, nyalahkeun hujan. Panitia nyalahkeun babaturanana gara-gara dirinya tak mandi. Jadi hujan. Awas tong nyeletuk kitu. Halo. Batur nu teu mandi, hujan nu disalahkeun. Cok hujan jadi uing nu disalahkeun. Bae ayeuna mah urang sholawatan heula we sambil nyambut hujan anu turun. Tepuk tangan jang hujan. Si ibu dibahagiakeun. Baik ibu hitung-hitung ibak sore-sore oke? Okay? Pebeureun sore tara mandi atau ayeuna mandi ku hujan. Ya Allah mudah-mudahan di hujan cing ada manggen. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji anfata ya jiratal alami ya uailal judi wal karami ya uailal judi wal karami sadayana ya Rasulullah salawat sadayana salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji al-fata ya jiradal alami ya uailal judi wal karami ya uailal judi wal karami. Hei dulur kabeh ulah campole bisi hirup teh kaburu pae inget kiamat teh netere turut papatah Rasul tong wele turut papatah Rasul tong wele sadayana ya Rasulullah salawatan sadayana salamun alaik Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi al-fata ya jiradal alami ya uailal judi wal karami ya uailal judi wal karami Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi salatan daimatan bidawami mulkilahi sadayana salli wa sallim ala mana suaranya sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin
Bismillah salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi wajahullah padange kaya ina rembolane pandange kaya rina rembulane sing awe-awe ngake onjo turu sore kene tak critane kanggo simbo mangku sore kini tak ceritani kanggo simbo mangku sore Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil millahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ya sepertinya salonnya kehujanan. Karena naon salon kehujanan, yang penting operatornya aman. Halo? Area kene. Walaupun PSBB menganjurkan kita jaga jarak, tapi kita jangan jaga jarak. Yang penting jangan jaga perasaan. Karena bagaimanapun susah untuk jaga jarak ketika ngaji seperti ini, betul? Tapi insya Allah dengan pengajian seperti ini, Allah bersihkan, Allah sehatkan, Allah panjangkan umur kita semua. Dan kita berdoa mudah-mudahan corona balik di alam dunia. Amin ya Allah ya Rabbal. Bisi aya nu nanyakeun naha beut kudu muludan sagala, bejakeun keur syukuran. Naon cenah? Cenah Kang Dai da cek batur mah muludan teh bid'ah oh di dituna. Bejakeun ari si eta iraha di dituna. Halo. Hooh cenah da aya hadisna kullu bid'atun dalalah wa kullu dalalatun finnar. Setiap anu Allah di dituna eta teh sesat dan setiap yang sesat bagiannya neraka. Halo. Lamun Allah di dituna tapi eta amalan-amalan nu dipika cinta ku Allah jeung ku nabina lakukeun. Naon cenah? Cintarik. Muludan mah judul, bro. Muludan mah tema besar, bro. Muludan mah cangkang. Muludan mah amalan. Muludan mah adat. Ngan eusina muludan teh ngaji lain, bro. Judul muludan eusina mah anger ngaji keneh. Judul nama muludan eusina mah silaturahmi keneh. Ngaji wajib, silaturahmi wajib. Eusina muludan nyaeta kawajib. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Dalamun ngomong eueuh di dituna mang kabeh oge eueuh di dituna, beungeut ente eueuh di dituna mang. Betul. HP eueuh di dituna. Baheula HP aya teh di zaman Rasul. Tahu tak aya da moal mungkin Rasul main HP, ngomong main Facebook. Siga euceu sagala rupa teh update status kana pace book. Rasulullah rek dakwah Facebook dimainkan. Rasulullah rek dakwah update status. Rasulullah jadwal dakwahna di-share. Henteu. Eueuh berarti HP teh bid'ah oh di dituna.
Halo. TV bid'ah dawa di dituna da Rasulullah oke tara nonton sinetron. Rarai ece tak bid'ah aja. Tak banget aja itu teh bid'ah. Awa ti dituna. Da baheula mah orang Arab teh marah rancung. Wasali babarik. Makanya ibu bapak kaum muslimin entong kajebak ku judul, entong kajebak ku tema, intina mah urang teh keur bersyukur. Keur naon cenah? Ari patokan syukur teh ceuk Imam Al-Ghazali mardul abdi jami'a man amallahu bihi ilahi ila ma akhlaqal ajli. Ngarasa rumasa diberi nikmat ku Allah eta nikmat dibalikeun deui ka Gusti Allah. Teu aya nikmat nu paling gede di antara nikmat nu dibikeun ku Allah ka jalma nu ngaranna manusia kecuali nikmat baginda Nabiuna Muhammad. Tanpa adanya seorang nabi, tanpa adanya seorang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita tidak ada artinya apa-apa. Iman urang moal panceg, moal aya dina hate lamun teu diajarkeun ku baginda Nabiuna Muhammad. Mata kurang teh kersyukuran ya. Mata alhamdulillah ieu nu ngayakeunana pemuda, mudah-mudahan ieu pemuda cing tambah kanikmatan ku Allah. Sabab jalma nu syukur mah bakal ditambah nikmat ku Allah. Ayatna wa ita adana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Lamun urang teu bersyukur karena lahirna Nabi, homo ente sadar bahwa orang teh ragrag ke alam dunia teh langsung jadi umat Nabi, maka orang termasuk jalma nu kufur karena nikmat. Naudzubillah ini. Halo, Nabi Musa, saha cenah? Apa Nabi Musa? Ya ente da can kenalan. Nabi Musa teh nabi sebelum Rasulullah. Eta Nabi Musa ditanya ku Gusti Allah, "Hei Musa, ari anjeun aya kahayang teh detik ayeuna abi mah hayang jadi umat nabi akhir zaman ya Allah." Da cek beja cenah cek Gusti bahwa nabi akhir zaman teh nyaeta nabi nu bakal nyalametkeun di dunia dugikeun ka akhirat, nu bakal ngasupkeun sadaya manusia ka surga. Cek eta Nabi Musa, abi mah hoyong jadi umatna wahai Gusti. Cek Gusti moal bisa. Moal bisa. Hanya orang-orang yang terpilih nanti yang akan menjadi umat baginda Nabiuna Muhammad. Seorang nabi hoyong jadi umat Nabi Muhammad. Urang mah alhamdulillah geus ditakdirkeun ku Allah jadi umat Nabi Muhammad. Hirup saatos Rasulullah. Alhamdulillah. Pertanyaanana hoyong teu diaku jadi umat Nabi Muhammad? Cing kompak bari tarik hoyong diaku umat Nabi Muhammad? Urang mah pagawean hayang diaku, ngomong hayang diaku jadi umatna, tapi pagawean ngomongkeun, ngadadatkeun, ngagogoreng, nyalahkeun, kasalaki henteu sopan, ka pamajikan nyarekan. Aya nu kitu. Berarti eta mah ngakungak. Aya jelema nu kitu. Sok kaharepkeun urang karungan ku sararea. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Entong ngaku-ngaku jadi umat Nabi, lamun kalakuan jauh jeung akhlak Nabi, please deh enggak banget gitu loh. Cek. Faktor katirisan. Apunten kasepuhan. Abdi sok grogi ari didampingi ku kasepuhan gitu. Doakeun ajeuna cing damang panjang yuswan. Halo. Araya keneh. Lamun urang hoyong janten umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka tumbuhkeun kacintaan urang ka Nabi, tambahlah cinta demi hari hanya kepada siapa? Kepada Allah dan kepada Nabi. Amin atuh. Mata tujuan mulu dan nuka duanya eta nambah kacintaan. Cintarik. Tujuan mulu dan nuka hiji naon tadi? Deui.
syukuran. Nu kadua nambah-nambah. Dengan adanya muludan seperti ini, cinta orang bertambah ke Allah, cinta orang bertambah ke Nabi. Betul? Mata tong percuma bu nambah kecintaan ke Allah jeung ka Nabi mah bakal dibalas ku Allah jeung ku Nabi. Beda jeung lamun urang cinta ka hiji kabogoh, ka hiji pasangan, kadang banyak janji tapi tidak ada bukti, kadang banyak kata tapi tidak ada realita. Aya nu kitu aya. Loba nu kitu. Cinta sudah menggebu-gebu, kemudian sudah dihadirkan, kemudian pacaran, papisan kawin jeung babaturan sorangan. Sedih pisan. Apek tadi ondang ku babaturanana cicing di juru bari mam. Allahu Akbar, bari ngage curug. Seharusnya aku yang di sana dampingimu dan bukan ada makai hati ada balik tina undangan mantan haredang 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 Allahu Akbar ngetong dimusikan aya anu kapanasan. Halo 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 halo. Cinta kakak bogoh mah kadang penuh dengan kepalsuan. Cinta kakak bogoh mah kadang penuh dengan kedustaan. Tapi lamun cinta ka Allah jeung ka Nabi penuh dengan pembuktian. Allah ngabuktikeun ka jaman nu cinta surga bagianana. Rasul ngabuktikeun ka jaman nu cinta sapaah bagianana. Amin atuh. Makanya cinta itu tidak salah. Yang salah adalah kita ketika kita mencintai orang yang salah. Halo, cinta ke Allah mah moal sal, cinta ke Nabi mah moal sal, anu salah mah mencintai penghian, pendus, tukang bo, mata kawas, wanita cintai laki-laki yang jujur, jangan sampai mencintai laki-laki pengkhianat. Ngomong I love you tapi teu wani ngajak ke penghulu, mere coklat tapi teu bisa memberi seperangkat alat sholat. Nu kitu lalaki modus, nu kitu lalaki kudu dipit, diporosot, naona. Halo, araya keneh, capek tuh, nanti dari yuk atuh, hujan keneh tuh, alhamdulillah, kenapa boleh sorban, sah. Ya teh ece lain gaya ece abdi make sorban siga kieu ya terus make imamah sagede ban Vespa lain gaya ya teh lain gaya tapi teh sunnah cenah barudak engke ku abdi dibahas bab sunnah. Halo jadi tujuan muludan nu kadua teh nyaeta nambah kacin. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan hei manusia kalau kau benar-benar cinta kepadaku laksanakan perintahku jauhi apa yang aku larang. Pan eta patokan cinta teh saur Imam Malik mah dina kitab Alfiyah karbarojina azimilil amali morowail qalbi qalil hiyali. Cinta itu mengerti walaupun tidak dijelaskan. Cinta itu paham walaupun tidak diungkapkan. Karena cinta bukan dari kata puisi dan lagu. Tapi cinta adalah pembuktian, pengorbanan dan kesetiaan. Jadi kalau kita cinta kepada Allah, cinta kepada Nabi, buktikan, korbankan, setia. Buktikan, korbankan, setia. Begitu, itulah cinta. Siga enak geus ngabuktikan kecintaan orang ke Allah jeung ka Nabi. Sok sanajan hujan, urang tetap berkorban. Ngabelaan kabulus, ngabelaan tir. Inilah yang disebut dengan cinta. Dan setia, kita tidak pulang, kita tidak cengkat. Kita tidak kabur. Setia we cicing, naon sababna? Ngabuktikeun kecintaan ka Nabi lain ka dai, dai nanang mah teu bisa merena naon. Betul? Nabi nu bisa merewa, mata abi marek nakeun we demi cintaku padamu sang Nabi. Rek naon akang? Oh, mere tisu.
apal yang da inanang sok nyurucutkeun leho. Itulah bentuk perhatian dan itulah salah satu ciri-ciri orang yang cinta. Perhatian, bener. Alus eta teh kalakuan teh panitia. Gitu, da leho ngamai mah abdi mah bisa diletak ketang. Mun teu diletak dila atuh da geuleuh, dilamot. Emang aku cowok apapun. Halo. Araya keneh. Ya Allah, mudah-mudahan Gusti Pangeran Abdi cing cinta ke abdi dunia akhirat. Ya Rasulullah, inilah pembuktian cinta kami, inilah pengorbanan cinta kami, inilah kesetiaan cinta kami kepadamu ya Rasul. Mudah-mudahan Engkau membalas dengan sapaan kepada kami semua. Amin, amin ya Allah ya Rabbal. Pertanyaannya, naon cenah? Aja seserian lah tomari ngadangkak itu ngewa ya. Halo. Pembuktian cinta kita kepada Allah dan kepada Nabi. Salah satunya membuktikan cinta kita kepada Nabi. Yang pertama adalah man ahabba kathara dzikra, barang siapa yang cinta kepada sesuatu maka dia sering menyebutkan apa yang dia cintai. Kalau kita cinta kepada Rasulullah, sebutkan nama Nabi dengan bersolawat. Dengan apa? Kaditu kadieu sholawatan di mana wae urang ayana, ka mana wae urang inditna, naon wae nu kurang dilakonan, sholawatan, ngumawadah sholawatan, ngeuseul baju ngisikan beas sholawatan, ngasuh budak sholawatan, nyusuan budak, nyusuan bapana. Besok tara nyusuan budak maca sholawat. Kenapa itu sonnya? Kenapa? Tidak ketempo ya? Oh itu spanduknya menghalangi cenah. Ya udah nggak usah spanduknya yang dihalangkan, aku aja yang menemui dirimu. Karunya kadin ini cenah orang teka tingali, orang teka tingali. Atak balik ke pengajian kieu. Kunaon mama balik teh jadi dengdek, eta tadi ningali dai kieu wae. Daripada orang disalahkeun mendingan urang nu ngelehan. Bae da kudu kitu, da abdi mah dibarokakeun dibayar. Bener dibayar ketang. Kalau untuk dibayar mah ngerakeun. Sorry pemuda, udah kudu kitu. Abdi mah kudu nyumponan ka hayang nu mayar. Ceuk nu mayar, dai ka hareup. Dai nongeng hembung. Heup. Karakter di mana bieu teh? Nongeng. Ayo nongeng aca eta mah nu maot kemari. Cing areling ka Allah loba nu maot teh bari nongkrong nonggeng. Osok ngasuh budak maca sholawat. Nyusuan budak osok maca sholawat. Tingalikeun nyusuan budak lamun keur nyusuan teh. Salatullah. Itu anak sah. Nyaho anak sorangan. Cing sadar jadi jelema teh. Yen budak urang teh kaluar dina lingkungan. Lingkungan hidup liang-liang. Cing sadar. Eta teh budak urang tong nanyakeun deui. Anak raja nyaho anak tukang Grab. Nges ku sholawat. Oh, coba naon bedana sholawat jeung ngahaleuang keur ngasuh deng dek anak king di ayun aming gera gede jang panutan emak nanaonan. Lamun sing dititah gera gede oge da moal gede-gede dah keur orok keneh. Tong dipaksa karunya. Ngesek ku sholawatan. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin abibillah. Cium tarangna.
Kitu ngasuh budak teh, nyusuan budak kitu, nyusuan bapana oge kitu. Sok disusuan tara bapana. Susuan. Insyaallah bakal moal dipaling eta imbang. Kamari aya diranceke ke aya nu rek maling ka jero imah, bek teh eta nu maling teh kaget. Bebeja ka babaturanna, entong maling ka imah ieu sia, ya orok sirahna gede. Keur nyusu. Nyawa salakina keur ngenyot ka pamajikanana. Hop. Aja esok ngenyotkeun tara. Oh, esok tidak jujur ya bener. Halo. Araya keneh. Dak itu barudaknya. Ente rek make baju sholawat. Eta barudak istri dandan sholawat. Salatullah. Pada abi mah sok kitu ece lamun make baju teh salatullah. Mullah ala Rasulillah gitu. Jadi alhamdulillah sagoreng-gorengna baju jadi alus gitu tinggal itu. Dandan oge gitu. Sok dandan. Sagoreng-goreng ngararay ari bari maca sholawat insyaallah anger goreng. Salatullah anger geuneuh. Eta mah lain faktor sholawat nu salah beung eta nu bermasalah. Masak sholawatan. Salatullah salam. Insyaallah tutung tapasakan. Salaki teu mere duit, mama hamburannya bapak keur boga duit tadi PHK, maklum aya teh keur pandemik, tong riweun jadi pamajikan, usah banget salaki. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Insyaallah salaki nyiduhan dah. Ku sholawat mah beres segala rupa oge barudak. Barudak. Ari teh galau. Mun ente galau sholawatan, insyaallah barokah ta. Dengan sholawat penyakit minggat, masalah minggat. Siap kita bersolawat terus siap. Komo ayeuna keur corona lobakeun maca sholawat di bil qulub. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Salawatan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Acenah Kang Dai panjang teuing maca sholawat eta mah kadang hese ngapal keurana oge sok pabeulit pan aya nu pondok. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Atanapi aya nu leuwih pondok sallallahu ala Muhammad. Naon cenah? Tah eta teh barudak sholawatna Nabi Adam, barudak sallallahu ala Muhammad teh. Apa teh caritana? Heuh cari terangkeun ayeuna arek. Baheula, naon cenah barudak? Nabi Adam, jambe tong ngilung ngomong atuh. Kan aku yang dibayarnya. Halo? Baheula teh Nabi Adam teh galau. Galau hirup di alam dunia. Sorry, hirup di alam surga. Cek eta Nabi Adam, Gusti Pangeran Abdi, Abdi teh ngarasakeun begitu bahagiana hirup di alam surga. Tapi tetap Abdi teh cingku kumaha oge kesepian. Aku teh seperti ada yang kurang sempurna dalam diriku. Butuh naon atuh Adam, ari anjeun kurang naon ti kami teh kurang babaturan, hayang babaturan, hayang akhirna ibu bapak kaum muslimin eta Nabi Adam pas pisan obo, kemudian pas pisan gugah, tiba-tiba aya awew. Nabi Adam kaget ningali awewe digigir barudak. Oh,
Awewe. Awewe. Saya ya Allah. Ieu teh awewe Adam. Ieu teh ngaranna ku kami diaranan Siti Hawa Adam. Di mana asalna Gusti Pangeran Abdi? Dina tulang rusuk anjeun Adam. Tuh awewe mah dina tulang rusuk awewe mah tulang rusuk teh bengkok. Mata tugas salaki teh ngalempengkeun, dina ngalempengkeun tong kasar-kasar. Sabab tulang rusuk teh dina ilmu anatomi tubuh teh halus. Mata awewe mah disebut makhluk jurig awewe mah berarti. Mata abdi mah ieu teh keur ngaji di hareupeun awewe, di hareupeun jurig. Mun abdi ngaji di hareupeun jurig berarti abdina oge heeh bener. Eta Nabi Adam langsung ngagabruk Bu. Cuk Allah, Adam tong kakak ngagabruk, kela kudu kawin heula, syaratna kudu aya wali, kudu aya mas kawin, kudu aya ijab kabul, kudu aya 2 saksi. Sok anjeun ayeuna pangantena jeung Hawa. Tuluy kami nu nikahkeun anjeun nu jadi walina mah kami we, cek Allah teh. Biar malaikat Ridwan dan malaikat malaikat Jibril yang jadi saksinya. Tuluy ari mas kawina, teangan we olangan. Ayeuna Nabi Adam neangan mas kawin. Neangan mas kawin di setiap surga teh aya tatangkalan. Aya naon barudak? Dina setiap tatangkalan aya tulisan La ilaha illallah Muhammadur Rasul. Gusti abdi uninga ieu kalimat la ilaha illallah. Tapi nahabat aya ngaran Muhammadur Rasulullah. Saha ieu Muhammadur Rasulullah? Bukankah aku yang pertama engkau ciptakan? Bukan nama Muhammad. Cek eta Nabi Adam ka Gusti. Cek Gusti Allah, hei Adam, tidak semata-mata aku menciptakan engkau dan Hawa. Tidak semata-mata aku menciptakan surga dan neraka kalau aku tidak menciptakan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa Muhammad ini ya Allah? Dia adalah kekasihku, wahai Adam. Oleh karena itu wahai Adam, kalau kamu ingin selamat dunia dan akhirat, ingin selamat di tempat surga ini, maka agungkan kekasihku Muhammad. Cuk Nabi Adam, ya udah atuh ya Allah, aku akan memberikan mas kawin kepada Siti Hawa dengan mengagungkan kekasihmu Nabi Muhammad. Akhirnya Nabi Adam nikahi Siti Hawa, ku ngagungkeun Kanjeng Nabi Muhammad, ku maca sholawat. Tarima abdi nikah kaneng Hawa, ku sallallahu ala Muhammad dibayar tunai. Itu meureunna caritana teh. Halo. Meureun ngabayangkeun. Cek barudak pemuda karang taruna, geus atuh ada abdi teh buka duit, geus ku sholawat. Bae. Asal awena ridoeun, boro-boro ku sholawat, ku kerupuk oge jadi. Aslina mah, daripada bobogohan, mending kawin sekalian. Atuh can buka duit, rumah tangga bukan berbicara tentang duit, tapi berbicara tentang masa depan. Halo, ada ya keneh. Mata klobakeun maca sholawat tupang pondokna, sholawat Nabi Adam, sallallahu ala Muhammad. Taya padilah hadisna tuturkeun man sholat cing saning jalma nu maca sholawat sallallahu ala Muhammad asron 10 kali idza asbaha dina waktu subuh wa asron jeung 10 kali idza amsa dina waktu sore amanahullahu ta'ala, maka Allah bakal mereka salamatan ka eta jalma minal fajail akbar dina rasa kasieun anu paling gede yaumal qiyamati dina engke poe kiamat wa kana ma'al ladina jeung Allah bakal ngumpulkeun ka jalma nu sok maca sholawat sallallahu ala Muhammad. Ma'an nabiyyin bakal ngumpul jeung para nabi. Wa suhada bakal ngumpul jeung para suhada. Wa sholihin jeung bakal ngumpul jeung jalmi-jalmi nu saroleh. Jadi pengiluan eta nama. Lamun urang maca sholawat sallallahu ala Muhammad sabaraha kali? Dina waktu naon? Jeung waktu naon? Ku Allah teh bakal disalamat. Ira disalamatkeunana ayeuna. Apalagi nanti ketika hari
Hari kiamat adalah hari di mana rasa takut kita itu besar sekali. Allahu Akbar. Sasieun-sieuna urang punten urang teh teh ibu bapak kaum muslimin nalika kiamat datang teh anu keur hamil ngaborojol. Anu keur mod. Teu ngisah. Langsung terbirit-birit. Naon sabab? Sabab kiamat tapi lamun jalma sok maca sallallahu alaihi Muhammad bakal dicabut rasa kasihna ku Allah Subhanahu wa taala. Slow biasa saya eta mah. Alhamdulillah. Wa kana ma'al ladina an'amallahu alaihi minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin. Jalma nu sok maca shalawat sallallahu alaihi Muhammad bakal dikumpulkeun jeung para nabi, para syuhada jeung jalmi-jalmi nu saroleh. Alhamdulillah. Matak leres urang teh engke dikumpulkeun ku Allah di akhirat teh jeung jalma-jalma nu dipika cinta ku urang di alam dunia. Lamun urang cinta di alam dunia ka nabi maka bakal ngumpul di akhirat jeung nabi. Lamun urang di alam dunia cintana ka Ayu Ting Ting maka di akhirat bakal ngumpulna jeung Ayu amit. Mending ngumpul jeung nabi, mending ngumpul jeung Ayu Ting Ting barudak. Mending ngumpul jeung nabi, nabi mah bisa nuntun anjeun ka surga. Ayu Ting Ting moal. Ayo ting mana surga? Tuntun abdi. Boro-boro nunjukkeun surga dengan alamat oge teu kapanggi. Matak cing resep maca sholawat minimal sallallahu ala. Itulah yang disebut dengan membuktikan kecintaan kepada Nabi. Seueur pisan padilah sholawat. Sholawat kamilah, sholawat simtuduror, sholawat seueur pisan. Engke urang terangkeun bab padilah sholawat. Jeung fungsina kana naon wae. Berdasarkan para ulama-ulama salafus soleh. Oke weh, orang bahas dina bab berikutna lamun diondang deui. Nu kaduh. Kita teruskan wae. Tos sajam leuwih 10 menit, teruskeun we. Berarti naik teh jam 4 kurang 10 menit, ayeuna tos jam 5 pas. Jam 5 kurang 5 ketang. Berarti geus sajam leuwih 5 menit. Lanjut. Sajam deui siap? 2 jam deui? 3 jam deui? Cek ya. Entong lila teuing ya magrib sakedeung deui. Sabab ayeuna mah magrib teh jam 6 kurang 20 menit. Jadi ayeuna mah kurang atur-atur waktu. Apalagi aku nanti 3 tempat. Teu nanyakeun pengumuman. Kayak orang ngaraji di ditu di Selokan Jeruk, di Cibodas, di Sukaraja, ting di mana deui. Halo, area keneh. Nu kadua, tinggal sadayana barudak konsentrasi kenehnya, fokus deui, tinggal Aliando. Nah, ieu teh Aliando barudak, aya kasepuhan Al Ghazali gitu. Tah nu dipengker Ali Agrem. Ibu bapak kamu. Ya oke, Ghazali tah. Golongan jalmi lintuh. Itu ayat tuh Ghazali, golongan jamaah liar tuh. Halo, area keneh. Nu kadua ngabuktikeun kecintaan kepada Nabi teh nyaeta mengamalkan sunnah. Naon cenah? Naon ari sunnah? Asyari'atu aqwali wa tariqatu afali wa haqiqatu ahwali wa ma'rifatu rasul ma'ali. Naon cenah sunnah teh barudak? Eta we lah. Syariat tujantan lisan Nabi, tarekat tujantan pada mala Nabi, hakikat tujantan keayaan hirup Nabi, makrifat tujantan kebenaran hati Nabi. Jadi sunnah teh ucap, lampah, tingkah, laku, hatena kanjeng Nabi. Lamun urang hoyong di aku umat Nabi, ngaku cinta ka Nabi, ucapan kudu siga ucapan, kalakuan kudu siga kalakuan. Kaayaan hirup siga kaayaan hirup hatena urang oge kudu siga hate kanjeng cariosan urang ka kudu siga nabi mah cariosanan oge lisanun pasihun lisannya pasehat tutur katana santun tidak pernah mengeluarkan perkataan yang kotor tidak pernah mengeluarkan kata-kata yang sia-sia ngomong kasar mah tara barudak dijaga ku nabi mah luar matak cek Nabi mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyaskut cing saning jalma nu iman ka Allah percaya kana poe akhir nyarios cing alus lamun teu bisa nyarita alus mendingan jem terutama amalkeun sunnah ieu Bu dina rumah tangga
ibu cing saya sesengeman kacaroge entong garihal aya di dieu nu sok kasar nyarios kacaroge nah aya wae nya euy loba salaki ke cewek heuh bener bahkan salaki nyeri hate sabab eta pamajikan teh ngomongna teh nyorok cos teu eureun-eureun bari hujan lokal komo lamun pelebah geus nyalahkeun didinya mah loba alasan teh mere duit ka pamajikan teh da pedit intina mah lain teh boga wow bari muncrat bungut salaki jibruk buciduh pamajikan amit aya nu kitu doraka sia tong kitu bahasa teh cing sae kacaroge teh papa sayang darling mbebeb cing sabarnya da kumaha deui atuh ayeuna mah kaayana oge corona sagala rupa teh sarusah cing sabar yang penting aku selalu bersama dirimu selamanya kitu awewe mah amin atuh tong sabekeun ka pahoak-hoak homo nyarekan mah amit salaki oge kitu tong nyarekan wae pamajikan betul Bu ibu sok dicarekan tara loba ayeuna salaki teh bisana nyarekan deui Allahu Akbar kadang KDRT naudzubillah min tong gitu bapak-bapak ingat bapak-bapak istri itu ya dangukeun kalau sedang galau kalau sedang bersedih hati maka seorang suami tugasna teh naon memberikan motivasi dengan mengeluarkan kata-kata yang memberikan semangat betul kercerik contohnya ti keur galau mama tong nangis wae geulis tangisanmu adalah tangisanku lukamu adalah lukaku setiap air mata yang jatuh di pipimu membuat hatiku galau mama jempe atuh mama teh hoyong naon istri saha ieu teh atuh adeuh osok diupahan gitu osok tara kalau ke urang mah nyarekan kabisana teh mama tong leweh wae kaluman bapak mah ningalina oge da mama mah anger lewe rek henteu anger beungeut teh paburisat sok geurang ngaca da kaca teh pupuh ningali mamah lewe Allahu Akbar meuni kateungeunahun kitu eta bahasa kasar eta teh naon cenah barudak entong kasar nyarita hei bahasa harus lemah lembut oke bagaimana cara berbicara kepada orang tua bagaimana cara berbicara kepada orang lain kababaturan kababaturan mah Kang bebas nu penting mah babaturan senang lain gitu mikirna halo babaturan mentang-mentang bebas ngalani ke babaturan hidung hei bujur katel ka dieu babaturan genut ka mana nya sidreum tong kitu aya nu sok lunalani ke babaturan entong tapi kan asik-asik aja Kang Dai asik-asik aja teh cek urang manehna katingali kurang narima anger hatena mah sok mikir bener gitu urang teh hideung komo lamun geus kana fisik nyeri tah betul halo rek ngaliwat punten gitu arek ka mana arek ka mana halo tah kitu kedah naros arek ka mana bade ka mana punten kitu ayeuna mah ngaliwat ku ngaliwatna siga meri aya nu sok kitu nyolonong amit barudak tuh euy lain euy atuh kulan cintarik barudak gitu nah barudak di geroan ngajawabna beut euy ngupingkeun mamana di geroan ku salaki ngajawabna tah eta lain seri aja mikir barudak ayeuna mah palinter Bu nu ka kuping teh direkam tak awa tong pasea di hareupeun budak ngewa mun pasea teh di kamar duaan we pasea sok geus beres pasea sok kitu yo mah pasea di hareupeun budak-budak jadi penonton didinya mah pedit didinya boros didinya pedit didinya boros macam atuh mah tong pasea wae cicing didinya mah teu ngarti tah dengekeun bekok mama bem bekok naonan amit halo, terutama kata tangga tong silih omongkeun. Aya di dieu nu sok silih omongkeun. Tah teh jaga tah lisan teh kata tangga teh jaga. Mau nyeri hatekeun.
Allahu Akbar. Kang Dai cenah abi mah tara ngomongkeun ngan sok diomongkeun. Nah, lamun diomongkeun jempe. Ayeuna sok diomongkeun wae ku tetangga aya cing atoh, cing bunga. Eta teh mata ngongorot dosa. Ieu mah diomongkeun ku tetangga langsung burahay beureum. Irung rebing. Bibir irung pabelit. Ece aya ngomongkeun ece. Saha itu tuh RW sebelah. Oh si Ece eta, wah si Ece eta mah tukang ngomongkeun urang ti baheula oge si eta mah ngewa ka urang. Apa si eta na beut ngewa ka urang? Baheulana si eta teh nya bogoheun ka salaki urang ngan gusuk salaki urang ditolak. Apa teh si eta? Si eta ngaliwat nya meuni bau tara mani meunana nya. Apa teh si eta? Kamari mah budak Karang Taruna ngayakeun muludan da si eta mah teu datang. Lain dikeprokan mikir. Direm Ece lamun hayang ngomongkeun teh direm. Aing. Oh ya Allah ampun dosa. Aduh. Mendingan daripada jadi terutama salaki kudu jadi penahan awewe nalika curhat. Biasanya pamajikan teh curhat ka salakina. Betul. Bapak apa tuh bieu mah tetangganya ditanya ku mama meuni teu daek ngajawab amit lah mun geulis deui mah meuni hideung bau cenah dihirup deui. Salaki tugasna kumaha? Jempe mama. Tong ngomongkeun batur wae, bae teu dijawab oge. Nu penting mah urang geus nanya, jempe. Atuh udah ngewa bapak pika sebeleud. Antepkeun dalain urang. Kitu salaki teh. Lain kadua ngadukung. Mama bieu mah bapaknya, mama nanya ka eta tetangga, meuni teu ngajawab. Saha mama? Eta tetangga sebelah. Oh si ibu eta, wah sarua si eta mah pika sebeleud. Boro-boro kumaha mah ku bapak og ditanya tarang ada daek ngajawab, net amit. Si eta mah mau kada mah. Salaki jeung pamajikan saruana cilaka duanana. Naudzubillah imin. Allah. Uskut tak kunci bener kunci. Kon. Nah udah dikunci teh. Tah ieu mulut. Loba jalma anu cilaka gara-gara naon? Gara-gara mulut, gara-gara kunci. Gara-gara mulutna, gara-gara lisana. Matak saur Sayyidina Ali, salamatul insan fi hifdi lisan. Selamatnya manusia itu tergantung selamatnya lisan. Kalau seandainya pisau bisa melukai diri kita, tapi kalau lisan melukai hati, hendak kemana obat dicari. Walaupun lidah tak bertulang, tapi kadang menyakit. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sunahna jempe. Tuluy naon deui? Sunah Nabi. Yadun sahyun, tanganna berbuat baik, henteu pedit cap jahe mere gehe. Tak amalkeun na rumah tangga cing balager ibu-ibu ka salaki resep mere susu tak kieu. Bapak, da mama mah bager. Mama. Terus bapak, mangga mama. Saepkeun bapak muhun mama. Bapak tah ieu bapak ya dawegan, Pak. Embung Barudak na ieu disebut dawegan. Da kalapa pinter saya eta. Itu cerita nanti baheula orang Belanda pabisan ngaliwat ka kalapa muda aya mang-mang keur ngala bus mang-mang teh dibikeun ka orang Belanda tah balana bisi haus tah kalapa baik teh cek orang Belanda uleuh heunah badanna kitu baik teh manehna teh hayang deui ngomong we again cek si emang lu kitu teh dawegan. Bae nyambungkeun. Tapi eta teh caritana nu bener eta bener aslina. Halo. Bae anggap rame atuh. Araya keneh. Ibu osok tara mere susu ka salaki. Susu nu mana? Sok bere susu, bere cai, bere dawegan. Itu cing resep para bere. Bere kopi anut, bere bala-bala anut, bere gehu anut. Komo tariri siga kieu mah bere anuhan. Salaki mah butuh kehangat. Amun beak nu hanut-hanut, ibu ini ka dapur cingogo diluhureun kompor gas. Yeuh weh. Bapak, barade nu hanut. Cek si mama, cek si bapak lain hanut eta mah mama tutung. Jadi sunah jang pamajikan mere anu alus. Sok bikin sakabeh-kabehna. Bulan mulut mah kudu loba ngamalkeun sunah. Pamajikan kudu resep para bere, kudu resep nawarkeun diri. Sok bubar pengajian di dieu. Bikin kasih bapak, bapak parade.
Ya bari ngadang danan diri ngadang Pak. Abah heuhai. Asa keceng abah heuhai ge. Yo mah boro-boro ngabah heuhai dibuka ku salaki oge bener riweuh. Muka baju keluar kaos. Buka kaos aya kaos deui lariweuh. Ece tong hesekeun ka salaki teh. Heup. Salaki oge kudu resep bara bere entong pedit cap jahe mere gehe. Aya salaki nu pedit. Aya salaki nu tara bara bere. Berarti salaki kitu mah salaki egois. Edan. Aduh bageut. Barudak aya. Kudu bageurnya. Kudu solider babaturan teboga teh bere. Entong ped. Sunah bara bere teh ieu. Kata tangga bara bere sunah, nulung kanu butuh, nalang kanu susah, ngajahit kanu titeulem, ngawudangkeun kanu titajong, nyangan kanu poek, nuduhkeun kanu linglung, ngabejaan kanu pokok, menerkeun kanu salah. Terus naon deui nya euy? Abantuan nu minta pertolongan, nyumbang kanu ngayakeun acara, ngadukung ka pemuda. Ketika pemuda aya acara, aya program dukung, kayak teh sunah, ngadukung pemuda teh sika kieu. Alhamdulillah pemuda bisa menyelenggarakan acara muludan dan membahagiakan masyarakatnya. Pemuda mah teu butuh keprok. Butuhna dukungan. Ngadarukung teu kamari. Bentuk dukunganana nyumbang teu. Aya nu teu nyumbang ngerakeun. Ya Allah anu nyumbang kana acara muludan Karang Taruna ieu ya Allah cing dibalas diganti ku Allah berlipat ganda. Cing tambah beunghar, tambah barokah. Amin ya Allah ya Rabbal. Tong percuma ngayakeun muludan. Oke ku abi dibahas bab fadilah muludan. Oke di Solokan Jeruk. Halo. Urang beredelkeun urang kancangkeun sabab geus murid. Nu katil ngabuktikeun kacintaan ka Nabi sajabina ku maca sholawat, sajabina ku ngamalkeun sunnah. Nu katilu teh nyaeta cintai para pewaris-pewaris Nabi. Siapa mereka? Ulama. Siapa mereka? Bisa aya pertanyaan Kang Dai, abdi teh rek ngabuktikeun kacintaan ka Nabi, kumaha carana ngabayangkeun raraina, ngabayangkeun makamna atawa Nabi kumaha? Da abdi teh terang raraina Nabi siga kumaha. Paling abdi bisa ngabayangkeun makamna siga kamari abdi waktu umroh lain kitu. Halo? Cek Allah, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa imma ta'u qutilan qalabtum ala aqabikum. Rasulullah Muhammad itu adalah seorang nabi dan rasul. Afa imma ta'u qutilan qalabtum ala aqabikum. Kalau seandainya Nabi Muhammad terbunuh ataupun sudah tidak ada, apakah kalian akan ingkar ke belakang? Apakah kalian akan murtad? Apakah kalian akan tidak mencintai Nabi? Maka jawabanana ayeuna hate jeung diri urang sadaya. Sok sanajan Nabi Muhammad tos teu aya, tapi para pewarisna masih keneh araya. Saha? Ulama. Mata cing nyaraah ka ulam, cing resep ngamuliakeun ajeng, cing resep ka us. Da urang teh butuh us. Mimiti urang ngalahirkeun ece, urang teh minta bantuan ka bidan ka ustad. Makanya minta lahiran ka ustad. Ka bidan minta lahiran mah. Minta mantuan lahiran mah ka bidan lain ka ustad. Ustad mah seksi doa. Bagian marabaan jeung tahlilan ustad mah ari ngabantuan lahiran mah eta mah paraji bidan. Kabayang Ustadz mantuan ngalahirkeun. Hei ibu menghajan, takbir, Allahu Akbar. Takbir, Allahu Akbar. Cek Ustadz, geus katingali buukna cek. Sok burukeun cek, takbir deui. Katingali buukna. Oh, lain buuk budak ieu buuk cek. Pan Ustadz. Hop. Urang teh butuh ustad.
Halo. Minta pangdoakeun ka Ustaz. Betul. Allahu Akbar. Lain sehari barudak. Ente kudu jadi Ustaz. Siap jadi Ustaz. Kudu jadi Ustaz. Kudu bisa ngurus jenazah. Kudu bisa mamatan batur. Mas santren. Lain hormat. Siap jadi Ustaz. Siap jadi Ustaz. Siap, kudu kitu. Ustaz spesialis ngurus mayit. Ngame dina hiji kampung teh loba nu bisa ngurus mayit. Di mana ngurus mayit teh eta we eta. Kumaha lamun anu maot dina waktu nu sarua? Nu ieu keur ngurus. Ustaz teh ngan bisa ngan sorangan, Ustaz eta hungkul. Nu maot aya 2 dina waktu nu sarua. Cuk Ustaz fokus ngurus mayit anu ieu di mandian, nu ieu can di mandian. Kumaha atuh? Lain dibarengkeun. Nya bereskeun heula nu kahiji, nu si ieu paling kateusan. Paling mandi sorangan. Tak iya fungsina kudu aya Ustad anu bisa ngurus cing loba di hiji kampung teh. Halo. Cing loba tong eta deui lamun aya regenerasi kudu didukung. Tong sabekeun ka ku sorangan we justru kudu bersyukur aya regenerasi. Matak ente jadi regenerasi. Oke. Apa regenerasi teh? Oh si eta mah tahu cek. Regenerasi teh anak buah gitu. Anak buah. Anak buah dada. Saya tahu kemana wae ngomong teh. Kudu bisa nyen regenerasi. Yo, di hiji kampung kudu loba ustad spesialis bagian mimpin tahlil, spesialis bagian mimpin marhaba, spesialis bagian ngurus mayit, bagian ngubur mayit, cing loba. Itu berlomba dina kahadean. Amin atuh. Insya kudu saling mendukung. Anu senior contohna teh nu geus sepuh, sok bere ilmu kanu muda. Anu muda sok cing semangat. Naon sababna? Sabab urang teh penerus anu sepuh-sepuh. Anu sepuh memberikan fasilitas atau memberikan kesempatan. Kali itu nama doakeun mudah-mudahan jadi penerus anjeunna. Amin atuh. Lain disalahkeun gitu. Area keneh ente siap teh Mas Santren? Mas Santren, tong sieun ku buduk. Daya oke Mas Santren teu leutik teu boga buduk. Ngan tapakna loba. Lamun teu bisa jadi santrinya, teu bisa Mas Santren minimal ya jadi pamajikan santri. Awewe ibu-ibu contohna teh nya boga budak awewe cek dai cenanya lamun hayang jadi ustad da moal mungkin cenah ada budak lalaki abi mah dan teu boga eueuh cenah. Abdi cenah boga budak awewe rek kawinkeun jeung ustad. Halus eta teh. Amung cenah Kang Dai sieun di paraban kukulhu, kamana wae ngomong teh. Moal mungkin di paraban kukulhu justru ustad mah loba proyek. Bakal budak ibu teh bergiji. Mam oge jeung daging tiap poe. Syaratna kudu aya nu maot tatangga. Jadi ustad mah pang atoh-atohna ngadenge nu maot teh. Atau ustaz mah ngadenge innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Batur mah ngomong innalillahi, ustaz mah yes. Proyek tahlil 7 poe menang amplop. Hidup ustaz. Komo bulan Rajab jeung bulan Mulud, ustaz mah loba dulur. Alhamdulillah pokoknya bulan Mulud jeung bulan Rajab ustaz bisa tersenyum. Beda jeung bulan Sapar kamari hareuy ngada rangkak. Dedeuh teuing. Insya Allah barudak ustad mah mulia atau dimuliakeun. Kamari abdi sabos jeung pendeta. Sabos jeung pendeta abdi teh nya rek init ngucapkeun bismillahirrahmanirrahim. Cek pendeta, "Maaf Pak, ini bukan bismillah, biskota." Gelo cek saya teh. Eta si bos asup ka Jakarta, apa teh di Jakarta keur hujan, angin dodar gelap. Cek manehna, "Haleluya." "Maaf Pak," cek abdi teh, "lain haleluya, itu halilintar." Ustad dilawan. Ustad mah barudaknya daungkeun, lain keprok mikir ya. Ustad mah barudak. Dicintai ku Allah, dicintai ku Nabi. Da urang kudu bisa ngamuliakeun. Bisi aya ustad nu kurang giji, beresu sumbangan. Bisi ustad aya ngerokok, bere rokok. Da ustad mah biasa di rokok.
Halo, araya kene, lamun teu bisa nikah jeung ustad minimal jadi pengawal ustad, siga banser tah. Tepuk tangan atuh jeung banser. Siga laskar-laskar dai, siga laskar-laskar sholawat. Jadi pengawal we gitu. Kacepretan teu Kang Dai, kacepretan kunaon ku parasmanan gitu. Ustad parasmanan di tukangna teh banser, laskar gitu. Minimal we kan moal kacepretan amplop. Lamun teu bisa jadi pengawal, minimal jadi pendukung Ustad ngayakeun acara dukung gitu. Aya pengajian dukung. Itulah orang yang mencintai Kanjeng Nabi, mencintai para pewaris Nabi. Mudah-mudahan kampung ieu melahirkan para pewaris-pewaris Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga orang terus mencintai Allah dan Nabi-Na. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal. Ya ya cai ajimat kamari aya anu ngaWA ka abdi Kang Dai cenah lamun ka dieu nyanak cai di pangkalan. Kamari ning pabisan di Pemuda Hijrah. Pemuda Hijrah. Di mana teh kamari teh? Heeh eta. Acara eta kamari teh abdi teh ngajualan cai apek teh anu karasa cenah karasana teh jadi teh haus. Itu asli kamari teh cenah aya nu setruk cenah alhamdulillah ku barokahna cai ajimat tiasa cengkat deui. Kang Dai cenah saurna bari ka pangkalan omat nyanak cai nya. Tah enak abdi nyanak cai. Alhamdulillah ya terus diteliti bahwa air azimat ini adalah air oksigen ber-pH tinggi. Jadi ketika diminum mampu menyembuhkan segala penyakit dan mendetoksifikasi racun dalam tubuh. Apapun penyakit nu aya dina awak urang, racun nu aya dina awak urang teh kalaluar lewat keringat, urin dan BAB. Lamun nu teu sok cobaan geura. Nu jeung jerikon damang. Apa nalaki nu geuringna? Kamari aya nu jeung jerikon, teu bisa cengkat. Da batu ginjalna geus gede. Pek teh ieu ece, apek teh beser. Pas pisan beser teh keluar ternyata batu ginjalna. Nu buduk mang insyaallah ieu tambah merang. Tapi geusna bakal cager, sok cobaan. Anu jerawat tiasa ku ieu nya daripada ka skincare hayang glowing mendingan di emrat ku ieu. Insyaallah bakal baseuh raraina. Bakal damang jerawatna aslina, bakal glowing. Ayeuna makan keur usum, letak harga diri seorang wanita ayeuna terlihat dari keglowingan. Kamana we ngomongna teh da? Awe ayeuna mah. Karunya kan ini yang glowing, ini ke skincare, diberi krim, pake salah makena. Krim malam dipakai siang, krim siang dipakai malam, atuh geuneuh. Tah, ku ieu insyaallah jadi bersih deui. Anu hamil budakna hoyong bodas bari bersih teu. Insyaallah. Kitu we kumaha bapana. Ya corona alhamdulillah damang barudak kamari aya nu coronanya di Rancabada di rumah sakit Hasan Wahyudin cager kieu. Geus diganti. Tah damang ku ieu. Damang ku ieu alhamdulillah. Dan ini ternyata jadi hand sanitizer mampu membunuh kuman dalam waktu 10 detik. Nu bade meser mangga nya. Ieu teh di pasaran mah cai oksigen teh 60.000 tapi di Daimah ngan 10.000. Sabab Daimah boga mesinna. 10.000 ece ieu teh ece. Niatanana jariah. Heeh kewe dibikeunna. Barudak hei. Kamu hayang kasep henteu? Hayang kasep? Curiga moal man. Kasep aku dalam. Jika kababaturan si eta. Ayang kasep moal mang. Kasep aku dah lain mang. Biasa, nu sok meuli cilok mah kitu. Nu perogi cai azimat mangga nya 10.000 nu bade mangga nu henteu kudu. Lebar iraha deui atuh. Damang insyaallah niatna jariahnya kanggo masjid azimat. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Ya lal watan ya lal watan ya lal watan hubul watan minal iman wala takun minal iman ihadu alal watan ya lal watan ya lal watan ya lal watan hubul watan minal iman wala takun minal iman ihadu alal watan Indonesia biladi anta unwan faqoma kullu man
yatika yawma Qani hayyal qaimama Kullu man yatika yawma Qani hayyal qaimama Hati wahai tanah airku Cintaku dalam imanmu Jangan halangkan nasibmu Bangkitlah hai bangsaku Pusaka hati wahai tanah airku Cintaku dalam imanmu Jangan halangkan nasibmu Bangkitlah hai bangsaku Indonesia negeriku Engkau panji martabatku Siapa datang mengancammu Kan binasa di bawah durimu Siapa datang mengancammu Kan binasa di bawah durimu Izinkan ayah, izinkan ibu Relakan kami pergi berjuang Di bawah kibaran bendera NU Majulah, ayo maju serba-serbu Tidak kembali pulang Sebelum kita yang menang Walau darah menetes di medan perang demi agama Demi negara ku rela berkorban Demi ulama rela berkorban Maju ayo terus maju Singkirkan dia Kikislah habis mereka Musuh agama dan ulama Wahai barisan Ansor serbaguna di mana engkau berada Teruskanlah perjuangan demi agama Demi negara Demi ulama Maju ayo terus maju Sangkirkan dia Kikislah habis mereka Musuh agama dan ulama Wahai barisan cinta sholawat Di mana engkau berada Di sini teruskanlah perjuangan Demi agama ku rela berkorban Demi negara ku rela berkorban Demi ulama Allahul kafi Rabbunal kafi Wasanal kafi Wajanal kafi Likulil kafi Kafanal kafi Likul Alhamdulillah Allahul kafi Rabbunal kafi Wasanal kafi Likulil kafi Kafanal kafi Wanimal kafi Alhamdulillah Jalan-jalan ke Jakarta Pulangnya kita naik kereta Jangan pernah bermain cinta Kalau hanya bisa berdusta Allahul kafi Rabbunal kafi Wasanal kafi Wajanal kafi Likulil kafi Kafanal kafi Wanimal kafi Alhamdulillah Jalan-jalan membeli kupat Jangan lupa belinya 4 Kalau kita mau selamat Sering-seringlah baca sholawat Allahul kafi Rabbunal kafi Wasanal kafi Wajanal kafi Likulil kafi Kafanal kafi Wanimal kafi Alhamdulillah Jalan-jalan ke Denpasar Oleh-olehnya beli layang-layang Cintaku takkan pernah pudar Kasih sayangku takkan pernah hilang Allahul kafi Rabbunal kafi Wasanal kafi Wajanal
likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Majlis kita majlis salawat, pesantren kita pesantren azimat, hobi kita baca salawat, harapan kita dapat syafaat. Allahul kafi Rabbunal kafi wa sadanal kafi wa jajanal kafi likulil kafi wa kamal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Hafal Quran cita-citaku, baca kitab kesukaanku, orang tua kebanggaanku, bapak dai idolaku. Allahul kafi Rabbunal kafi wa sadanal kafi wa jadanal kafi likulil kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Hidup kita banyak diuji, tapi kita tetap mengaji agar selamat dunia urawi, masuk surga bersama Nabi. Allahul kafi Rabbunal kafi wa jadanal kafi jadanal kafi likulil kafi kafanal wa ni'mal kafi alhamdulillah. Merah putih benderaku, Karang Taruna jadi wadahku, Pancasila asas negaraku, NKRI harga mati. Allahul kafi Rabbunal kafi wa zadanal kafi wa jadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Hidup pemuda, memang pemuda banyak karya, jangan jadi pemuda banyak gaya, jadilah pemuda kaya. Allahul Rabbunal kafi wa zadanal kafi wa jadanal kafi likulil kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Untuk agama. Oke. Musuh di depan mata, lawan dia sampai berdarah demi agama dan negara tercinta. Murah harganya. Maju ayo terus maju, habisi pengkhianat bangsa. Kami berjanji demi Allah, rela binasa demi agama. Wahai prajurit pembela Rasulullah, berjuanglah tanpa lelah, walau harus merangkak dengan mata takkan mundur.
takkan mundur, takkan mundur, walau satu langkah. mundur takkan satu langkah. Baik, kita berdoa bersama-sama karena sudah mau masuk ke waktunya maghrib. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan barokah, mendapatkan syafaat dan diampun menjadi umat Rasulullah di dunia wal akhirah. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa azimina wa maulana Muhammad an kulli sahabati Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanikal qadim. Allahumma ighfir lana wa liwalidayna warhamhum kama rabbayana shighara. Allahumma adfa'na al-bala wal waba wal ghala was suyuf al mukhtalifata was sadaida wal mihan wal fitan ma dhahara minha wa ma batan min baladina Indonesia khassah wa min buladil muslimina ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa qina jannata ma'al abrar ya ajid ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qabulan. Al-Fatihah. Di follow IG-nya Dai Nanang _Ajimat. Nanti acara ini ada di Dai Nanang _Ajimat. Hatur nuhun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'asalama fi amani syaikhana Allahu rabbir hammu rabbir ruhina ya rabbana. Ma'asalama fi amani syaikhana Allahu rabbir hammu rabbir ruhina ya rabbana. Ya badratin minha zagulla kamali ma'adha yu'abbiru an ulaka maqali. Ya badratin minha zagulla kamali ma'adha yu'abbiru an ulaka